Neng ieu teh geulis amat sih. Kula dipersiapkeun jang kakak. Aduh. Yalah di jero impian geus teu kuat jasa. Langsung ngarawe. Mundur nya sit. Dirawele mundur. Pacana neng jeung kakak tapi pada belum saatnya. Nanti setelah engkau wafat baru ketemu dengan aku yang asli. Hudangnya nah. Begitu hudang Masya Allah seungitna aya keneh. Seungitna aya keneh kadeudeulekeun keneh langsung ngadoa, ya Allah, lamun memang bener eta widadari jang kula, kula mah paehan. Geus teu kuat kula mah, teu sanggup hirup di alam dunia riweuh. Loba nu demo Gusti. Mendingan kula mah geus hijikeun jeung nu eta bae. Langsung diijabah golepak bae. Teu kuat jasa. Ta ieu keur carita tadi itu puasa Ramadan lain lalagaan. Masya wa bi bada mubtakidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi rahimi. Puasa teh kabagi tilu, aya saumul awam nu tadi teu dahar, teu ginum, teu jima. Oh, buka nama Masya Allah pahala. Mantak cek Kangjeng Nabi, man fariha bidukhuli Ramadan haramahullah jasadu ala niron. Jelema nu bunga kadatangan Ramadan haram jasada ka neraka. Pan mantep. Okos urang nu mantak bungah naon sih eta nu mantak bungah? Cek Kangjeng Nabi teh kapan saha jelema nu bungah kadatangan Ramadan geus pokona mah haram ka neraka. Aing ge bungah. Kunaon sok dipangmeulikeun baju ku emak. Teu jadi. Aing ge bungah kunaon ai sahur sok sagala aya. Teu jadi. Aing ge bungah kunaon bonteng suri selalu mendampingiku. Aduh. Lamun bukanya kopinya teu jadi. Lain eta. Bungah teh kulantaran Ramadan teh ngabogaan magfirah jeung rahmat. Bulan anu pinuh rahmat jeung magfirah. Nu mun urang asup di bulan eta sorga bae geus. Ya Allah. Lantaran ketika urang aya di jero bulan Ramadan, kemudian urang puasa di bulan Ramadan, hayang nyaho kehebatan rahmat Allah jeung magfirah Allah, cek Sidina Umar, urang robah ka dieu, robah urang doa. Robah urang doa. Urang lempang, lempang urang doa, lempang urang ngadoakeun cek Sidina Umar, cak lempang teh. Mudah-mudahan Gusti lantaran abdi ieu lempang lain salempang-lempangna dibere kakuatan ku Gusti, hampurakeun Gusti ieu Zaid anu keur lempang, lempang ngadoakeun. Sare reup sare hees ngadoakeun hees. Cak hees teh Gusti lain sahees-hees nahan lapar jeung dahaga Gusti hampurakeun. Ketika wudu cai ngocor cai ngadoakeun. Cak cai ya Allah ya Rabb panghampurakeun jeung bere rahmat di jelema nu keur wudu atawa keur mandi wudu. Lantaran nyana teh nyaho kula ge teu diinum ku nyana cai lalaunan ka kemuna ge lantaran menghargai tuan. Ya Allah ya Rabb panghampurakeun cai. Cai. Begitu badehanana ka masjid lempang-lempang geus kadoakeun. Begitu asup ka lawang masjid teh ngajerit ka Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi, di jero lapar jeung dahaga masih keneh nyana sempat berjamaah. Geus Gusti teu ridho kula macak lawang masjid, teu ridho lamun masih keneh ieu teu dihampura panghampurakeun jeung pangberekeun sorga Gusti. Lawang masjid encan datang ka jero, lawang geus ka jerit. Nu mantak sih hade ka lawang masjid urang gur kikieu. Nuhun lawang. Nuhun. Cak nu teu nyahoeun teh waduh budak. Ngaji ka Cilowok jadi kieu teh budak. Mantak urang Iran, urang Iran Syiah lawang masjid tadi kieu-kieu sabenerna mah salah teh teu beunang, henteu kudu dikitu-kitu ngan nyana nyaritakeun kana ngomongna lawang, lawang makam di jerona aya Sayyidina Husain. Setiap jelema nu neuk ziarah ka Sayyidina Husain lawangna bae kan ngomong, neuk ziarah ka Sayyidina Ali lawang kan geus ngomong, ngan nyana dipraktekeun haju sujud di lawang. Iyalah salahna urang Iran. Urang ge tah lamun nyaho ka caritaan Sayyidina Umar kan ngaromong mang mentakeun hampura ka urang ngajerit di lawang masjid ngajerit. Urang lamun dibukakeun hijab moal kuat urang ngajero. Mang mentakeun hampura atuh deuk nanaon. Di samping eta lain sakadar sakitu. Kumaha? Cak lawang teh Gusti. Di sampingnya na dibere bidadari nu biasa, pangberekeun bidadari nu luar tibatan eta. Lamun can dijawab ku Gusti Allah, lawang masih ngajerit keneh bae. Mantak cek Gusti Allah, geus ulah ngajerit tuh deuleu. Barang di deuleu, wah karak cicing lawang. Cicing lawang. Mantak aya kacaritakeun jelema nu ngimpi. Ngimpi di bulan Ramadan kapanggih ujung kesenangan surga, beuh istana, beuh cai ngocor, beuh makanan minuman dan lain sebagainya. Teu kebel nyana keur cicing di sisi kali. Aya awewe Masya Allah. Geulis jasa. Hese nyaritakeun apa geulis. Eueuh kutilan. Eueuh cedaan. Pan awewe urang mah sanajan geulis ge coba ge pitak ge aya bae. Geulis jasa. Nyana kan maca langsung asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Di jero ngimpi. Itu ge sarua asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Cak nyana, kok maca la ilaha illallah? Kula ge sarua hamba Allah, percaya ka Kangjeng Nabi, percaya ka Allah, percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Neng ieu teh geulis amat sih. Kula dipersiapkeun jang kakak. Aduh. Nyana di jero impian geus teu kuat jasa. Langsung ngarawe. Mundur nyana. Sit. Dirawe mundur. Pacana neng jeung kakak tapi pada belum saatnya. Nanti setelah engkau wafat baru ketemu dengan aku yang asli. Hudangnya na. Begitu hudang Masya Allah sengitna aya keneh. Sengitna aya keneh kadeuleukeun keneh. Langsung ngadoa, ya Allah, lamun memang bener eta widadari jang kula, kula mah paehan. Geus teu kuat kula mah, teu sanggup hirup di alam dunia riweuh. Loba nu demo Gusti. Mendingan kula mah geus hijikeun jeung nu eta bae. Langsung diijabah golepak bae. Teu kuat jasa. Tak ieu keur carita tadi itu puasa Ramadan lain lalagaan. Masya Allah. Puasa teu dahar teu nginum gampang. Lantaran kagampanganana budak leutik umur 7 tahun aya nu kuateun. Budak leutik umur 8 tahun loba nu kuateun. Budak leutik umur 10 tahun loba nu kuateun. Lamun budak leutik umur 12 tahun bae kuat, 10 tahun bae kuat, 7 tahun bae kuat, atuh kumaha urang nu gede. Kuat apa budak puasa orok-orok ge kuat. Yang heuy bae budak datang ka magrib, urang sarua yang heuy datang ka magrib, naon bedana jeung budak? Puasa orok. Puasa nomor kedua mah muasaan mata, ajak puasa mata. Di samping teu dahar teu nginum teu jima, mata urang ajakan puasa. Ulah dula deuleu ka nu dilarang ku Allah. Ceuli urang ajak puasa ceuli. Ulah ngadengekeun nu dilarang ku Allah. Irung. Irungna geus kieu. Sia ngambuan naon lauk asin. Hayang geura magrib bae sabir lauk asin, tapi lain deui ieu mah gabus sieum. Asana jelema mah diteureuy. Nah, ulah irung urang teh ulah. Masya Allah, ajakan puasa mata urang, ajakan puasa celi urang, ajakan puasa sungut urang. Ulah datang ka gibah, ulah datang ka namimah, ulah datang ka kidib jeung sajabana. Leungeun urang ajakan puasa, suku urang ajakan puasa. Tah, nu hese di samping teu dahar, teu nginum, teu jima, ieu lah ngajakan puasa anggota urang. Mata urang geus make maca Quran kurang di bulan Ramadan mah, celi urang ngadengekeun bacaan Al-Quran. Daripada hese hees manis manis, daripada urang mun bentak urang bakal ngalayang bae, mun bentak urang neuleut TV bae, mun bentak urang teh bakalna kitu ngobrol, maning hees kunci lawang trek. Geus hudang-hudang ke pas adzan maghrib. Karek aman. Aman. Inget ka uak bae didoyong. Wajib noh. Kita kitu nya nama teh. Sare hudang zuhur, sare deui hudang asar, sare deui hudang maghrib. Ke isuk kitu deui, isuk kitu deui. Cek pamajikan aing mah sataun ge, puasa kos kitu kuat cek gitu. Puasa sih kos kitu ngaringkuk besok mah gatem. Daripada maksiat teh kos kitu puasa. Tah ieu nu hese ge muasaan ieu tah disebut puasana saumul khawas. Mata ajak puasa ku urang, ceuli ajak puasa, irung ajak puasa. Lamun puasa model kos kaya kieu, model kos teu dahar, teu nginum, teu jima, ieu kabeh diajak puasa mata, ceuli. Tah, ke tanggal 27 Ramadan sakumaha Al-Quran diturunkan di bulan Ramadan, di malam Lailatul Qadar, urang bakal dibere ku Gusti Allah Lailatul Qadar. Iyalah anu dibadamba-dambakeun ku jelema Lailatul Qadar di bulan Ramadan, ayana di bulan Ramadan. Ulah sok ngomong sambarangan, bu budak aing dulu Lailatul Qadar kemana bulan naon? Sawal. Ini salah aya bulan aya Lailatul Qadar bulan Sawal, Ramadan. Itah muasaan mata, ceuli, irung. Tah, tah abah mah keur zaman di pondok keneh kaget dicerita abah. Di pondok keneh brak pondok buka. Kakula bebeja. Masya Allah. Eta lah tanggal 27 Ramadan. Belah dieuna keur di imah di dieu. Kabeh eueuh perasaan, eueuh nanaon. Terakhir eta teh naon gara-garana jempol suku beureum diwudukeun ge barakbak terus becaang, lain beureum, caang sinara. Kaget. Keur wuduna mah biasa keneh wuduna, pas ka suku jempol cahayaan sinara, kaget. Eta lah malam tanggal Lailatul Qadar. Ieu puasa lah tah urang tah ti kuari gara ge belajar ti kuari. Coba aya mah TV kurang kasih sisi-sisikeun geus. Ulah mun renyak-renyak ganti. Gitu kene HP puasa ti HP bae geus jago. Puasa HP bagi aya nu puasa set ngomong teu naon teu set ka dieu. Geus kieu nah. Dikenal pe di ieu ge naon gara-garana di non di ieu mah naon motor klakson eleh motor ge eleh. Goblok budak teh rek minggu. Nyana tetep aya di goblok-goblok ge kieu. Mobil ti ti enar ka tengah. Nya mah tolol eta. Kuari mah kos kitu teh embung jasa ieu teh. Embung jasa tinggalin tina lagu-lagu jeung sagala rupa. Tah lamun hayang urang puasa anu mantep ulah kos kitu. Hayang nyawa coba awak urang teh. Bebe jaga pamajikan kakak nek di jero kamar we keluar zuhur, keluar asar, ke keluar maghrib. Ya. Bo kak, asana kakak jadi putih kayak kak. Saya ulah sok kitu atuh ka aing. Sugan bae kula rada resep kakak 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 hideung. Bukan aing kitu bae rada putih kos ayam negeri kan putih kana. Tah Urang hayang ngajajal coba kos kitu tah. Tapa ngaranna puasa teh. Jadi puasa nomor kahiji mah puasa awam, nomor kedua di samping teu dahar teu ginum teu jima teh muasaan anggota disebutna puasa khawas. Aya deui puasa khawasil khawas, puasa khawasil khawas mah puasa make kolbu, selalu inget ke Allah. Nyana mah batalna lamun teu inget ke Allah batal. Asal teu inget ka Allah batal. Ieu lah para mursalin, para nabiin hese tah kos kitu mah. Nah, ieu puasa khawas ge lamun mata dipake neuleu nu dilarang ku Allah batal, khawas ngaranna. Ceuli dipake ngadengekeun anu dilarang ku Gusti Allah batal, batal. Nah teh kos kitu. Urang mah mun dahar batal, mun nginum batal. Dan dibere tabah. Adapun tanggal hiji na menurut hisab ieu ambalaya tuh. Menurut hitungan cek ahli na epimeris jatuh Ramadan 1438 Hijriah, Sabtu Pahing 27 Mei 2017 dengan ketinggian hilal 8 derajat 56 45. Mun diceritakan panjang. Nyugom sami jatuh Ramadan 1438 Hijriah Sabtu Pahing 27 Mei 2017 adalah pada hari Sabtu, tinggi hilal 8 derajat 59. Badiatul misal sami jatuh pada Sabtu Pahing, tinggi hilal 8 derajat 11. Fathur Rauf Al-Manan jatuh pada Sabtu Pahing 27 Mei, tinggi hilal 7 derajat 4 dakiko 21. Salam. Syamsul Hilal jatuh pada hari Sabtu Pahing, itu tinggi hilal 6 derajat 59. Luhur. Nurul Anwar 8 derajat 27. Sulam Nairen iyalah karangan Syekh Mansur jembatan 5 dipakai anggaran setiap ulama salafi masih kada makakeun hisab anu ijma'na adalah malam Jumat. Panjang mun dicaritakeun lantaran ieu mah ala lakur bae teu kudu dicaritakeun panjang-panjang. Tinggi hilal 7 derajat 20 dakika. Jadi gede naon gitu karena bulan teh geus ieu bah teu kudu dicaritakeun. Insyaallah puasa urang bakal rempag rempag teh rempug bakal rempug di poe Sabtu. Lebaranana adalah hari Ahad, berarti orang puasa 29 Sabtu, Sabtu, Minggu, Senin, Salasa, Salasa, Rabu, Kemis, Jumat, Jumat, Sabtu, Minggu urang lebaran. Darjatnya tinggi sarua bae, tinggi sulam menang 3 darjah, kemudian gitu Epiwaris menangna 3 darjah sarua bae deui, kemudian gitu Jokom sarua menangna 3 darjah sekian, kemudian Badiatul Misal menangna 4 darjah malah, kemudian Fatrau menangna gitu 3 darjah sekian 38. Laluhur Syamsul Hilal Hilal itu tinggi derajat derajat hilal 3 derajat 43. Nurul Anwar sami 4 derajat malah. Ieu mah keur carita Sulam Munairen adalah jatuh pada hari Ahad engke lebaran. Urang puasa 29. Insyaallah lamun memang ru'yatna pemerintah sesuai jeung aturan urang puasa bakal bareng. Andai kata pemerintah mengumumkan hasil ru'yat teu akur, dipersilahkan untuk mengikuti pemerintah jang sim kuring kuring bae insyaallah dek make hisab Sabtu. Adapun bapak-bapak, ibu-ibu tunggu pemerintah Engke pemerintah ru'yatna poe naon persilahkeun, ulah kudu bingung-bingung ibadahna lain ka pemerintah. Pemerintah hanya ngumumkeun, mun benernya menang ganjaran, mun salah tanggung jawab jaga di akhirat. Janyana naga tetep ibadahna ka Allah. Kula geus boga keyakinan sorangan, geus boga keyakinan sorangan lantaran ngaji. Nyawa si aing ngaji ya, aing ngaji ngaji tuturkeun aing ulah ieu jang aing we sorangan tutungtung nama aing bae. Ieu ayam merak keur ngejere bebeng ieu. Tah jadi kula lantaran atuh loba wasiat-wasiat geus lah udah carita kedua situ teu bagus. Dek make hisab sulamun nairen tanggung babarengan jeung ulama di dunia. Urang ngadoa bae wah surni fi zumratihim, wah surni fi zumratihim, terus datang ke akhirat dek bareng jeung ulama. Ulama nu bener dek dituturkeun di samping kitab-kitab nu lain, ulama geus ngaikrarkeun hayang make sulam munairen bareng jeung Ki Mansur. Sakitu bae. Ente dek milu jeung Amerika los, dek milu jeung Prancis los, dek milu jeung Inggris legeg ku sia. Aing mah dek milu jeung ulama bae. Geus sakitu. Ulah ngaharuan ka aing. Engke ke dieu di ais ku Syekh Mansur, ini anak emasku cek cenah teh. Haji Pendi jangan sono lu. Ngapain ikut gua lu, sono lu. Sono lu sama Wilhelmina lu sono. Isin urang ke di akhirat tahun di kitu-kitu. Ah, geus tanggung bobolokot milu jeung ulama geus beres. Sakitu bae konsepna beres. Teu kudu milu jeung kula. Tuguan pemerintah, pemerintah poe naon eta lah nu kudu dituturkeun. Jang ente. Di cenah kula beunang milu ka kiai bae ulah sok iluna. Ulah saksa ilu-ilu da ulah. Geus ka aing ka sorga sia moal diajak ku aing. Bah cenah kiai so amat ka sorga je atuh sorga nu Allah. Aja aingna milu jeung ahli sorga atuh beres. Ja kawali cinta, katuan Syekh Abdul Qadir cinta, katua Maulana Hasanuddin cinta, kabari kakarak balik ti zarah-zarah ti wali-wali. Nyana nyaho ye Syekh Mansur make kitabna atuh geus dikumaha. Boga kayakinan lamun teu yakin keneh bakal diajak ku nyana atuh ulah milu. Di aing mah boga yakin milu geus. Ge digawe. Tah hayang dikitu-kitu. Perebut engke wali ieu wali ieu. Kadieu kadieu kadieu. Geus ulah perebut urang babarengan ayo. Bareng. Aya nu rek milu sia teh. Eh ulah. Ah, kebal-kebal jana ge tetep diajak ngan di tukang. Gitu dah. Ieu mah keur carita hisab, mun dicaritakeun panjangan darjahna tinggi. Datang ka dibere cara-cara rukyat jeung bulan-bulanna geus aya sagala rupa ka mana ngujurna, belah mana ayana, mun rukyat neuleuna ka ditu apa ka ditu atuh geus aya sagala rupana. Nah ieu mah keur carita luhur derajatna, maka teu kudu dicaritakeun panjang-panjang. Insyaallah asana puasa bareng, lebaran ge bareng, bareng ge nu akur jeung hisab jeung pemerintah. Ja aya anu kakarak 15 bae geus lebaran. Atuh jarang lebaran ti heula bae. Lain deui eta mah urusan kos kitu mah. Ieu mah lebaran urang. Di jero Ramadan teh aya zakat fitrah sing hade. Urang wajib ngaluarkeun zakat saurang saso sok teh 3 mud samud saleter mucung berarti 3 liter setengaheun lah, 3 liter setengaheun saurangna teu bisa ditambah teu bisa dikurang. Cenah urang ayeuna mah tambah bae geus urang mah bebelajar ibadah salah. Ulah bebelajar ibadah di jero nu geus diatur. Geus bae sakitu 3 liter setengah titik nu pang bagus-bagusna meuli beasna. Lamun urang Jawa di dieu teh endek balik ka Semarang, ngajak kata di Semarang ulah di dieu. Lamun dek balik ka Surabaya, ngajak kata di Surabaya. Sing hade abeh mantep ya ibadah ya. Ulah sok aju diomong-omong ye, ngontrak di sini, ngezakat di sono. Naon hubunganna jeung kontrak ya mayarnya nama. Ye sok aja dihaharuan batu deuk ibadah bener. Ulah, ulah sok itu jadi jangan ngising di sini apa di sini. Atuh ngising mah de bandem di handap ngajakat mah lain deui. Sok macem-macem. Ibadah da kos kitu teh mantap kurang mah ieu. Kula mah nyaritakeun nu mantep deuk balik ka Jogja di bulan Ramadan di ditu di Jogja. Engke ngazakatna. Di dieu ge santri, santri di dieu tilok ditarima ku kula nu deuk balik di imah ngazakatna. Ulah ka dieu ulah. Ulah engke di imah ngazakatna. Kecuali nu endek lebaran di dieu mas-mas, mbak-mbak baru ngazakatnya di sini. Ya, jeung mun dicaritakeun masrob-masrob zakat da sing bener lantaran aya aya hak-hakna ulah sambarangan supaya mantep di ibadah teh ulah sok aju dihulah dihelah. Segala ka musola, segala ka masjid zakat ulah fakir miskin. Ya, jadi jang supaya orang ibadah mantep. Hege, salah penggunaan orang ngazakat ke pemerintah, tampung ke pemerintah, aja ke pemerintah di kamu solakeun di ka masjid salah. Fakir miskin, eueuh mustahik zakat masjid. Eueuh mustahik zakat kitu musola, eueuh mustahik zakat majlis taklim. Adapun nyana neuk ngalaksanakeun seperti eta, sabodo kula mah ngabejakeun doang. Kula mah hayang henteu dibere tilok. Henteu kula mah hayang ngan ngabejakeun salah teh kos kitu teh nu bener lah. Ih salah bae ieu mah keur carita ngaji pan ieu mah. Eueuh mustahik zakat masjid, eueuh mustahik zakat majlis, eueuh mustahik zakat kiai dibere Samarinda menang di zakat eueuh. Eueuh kadang sia. Ngarenjang bae tungtung nama. Eueuh. Ini kudu jelas. Tah mustahik zakat asam ada 8. Nah, fuqara, masakin, kemudian mu'allafah qulubuhum, kemudian atuh dan lain-lain sebagian nu geus urang nyaho. Lah geus fakir miskin bae nu hese-hese lah. Fakir miskin bae ulah nu hese-hese. Ieu mah keur carita, adapun ditampung ku pemerintah, kemudian pemerintah nyalahgunakeun, tinggal tanggung jawab di akhirat rasakeun. Henteu kula mah teh naon ngan nyaritakeun ngaji teh kos kitu. Salah teh kos kitu tah. Salah-salah bae, bener-bener bae. Adapun nyana nampung sangat bagus sebenarnya mah. Aya baz badan amil zakat ditampung, mantep. Gua ge setuju jasa. Satuju kuda ge lain lalagaan. Nah, tinggal bagi sabara kecamatan, kecamatan sabara desa, berapa fakir miskin, mantep jasa. Ulah sok aju salah guna. Ndek dibikin BHS mah ka kiai segala atlas, Ki Pudoli mah embungeun atlas aing BHS bae. Malah mah hayang tamer dua deui nya nama hayangna. Ulah ti zakat. Ulah ti zakat ulah. Ya kan deui beda ada sosial nu seje. Ulah nu kos kitu haji disalahgunakeun. Kan jadi berat. Urang kan hayang mantep urang ibadah teh ya. Nah ieu sakali deui emas mbak ndek zakat nu ndek balik mending di imah. Ulah sieun dihaharuan supaya mantep. Ulah sieun dihaharuan supaya mantap ibadahna. Aduh, cenah ieu di dieu ge dipaksa. Bere di dieu mah ala kadar bae sa RT na teh. Nih uang rokok aja ya tuh. Ini mah buat RT aja. Saya ngezakatnya nanti di Jogja. Udah itu tanggung jawab saya, urusan saya. Cek RT teh entar di sono nggak ngezakat, di sini nggak ngezakat, urusan gua itu mah. Mau ngezakat mau enggak itu urusan gua, ke neraka gula. Gula gua. Ieu keur carita ibadah supaya rapi, supaya urang mantap. Urang kan kieu aing ieu dicokotan bae ku pemerintah sih ditasarufkeunna bener henteu daripada kos kitu. Mikeunana bener henteu sih pemerintah janu geus-geus mah pemerintah teh teu adil ieu. Boro-boro eta atuh duit nu jelas-jelas ge kudu ka dieu kudu ka ditu jah henteu. Ieu bae haju kos kitu ieu nanaonan ieu pemerintah daripada urang ngerawung kos kitu ku kuda dibejakeun. Geus balik. Lamun orang boga duit tah tama tolak bala aing mah jeung sia. Kayak aing mah. Masya Allah karim. Urang wajib lamun urang boga ye salaki wajib ngajakatan urang nu wajib dinapakan ku urang wajib dibere zakat ku urang kemudian pamajikan urang wajib dizakatan ku urang Anak urang wajib dizakatan ku urang, lamun can mampu wajib dizakatan. Hadam urang lantaran urang boga hadam ku sebab urang gering sok ngahadam urang wajib ku urang dizakatan. Lantaran urang terlalu lintu awak urang teh kudu dihadaman punya anak hadam urang wajib dizakatan ku urang. Tapi lamun hadam-hadam tukang nyapu, tukang itu mah tunaon gitu ngaranna dagang, hadam urang tukang malukun teu, ieu mah jang kebutuhan urang sehari-hari eta hadam wajib ku urang. Urang miskin, pamajikan urang kaya, pamajikan urang teu wajib zakatan ka urang, teu kudu wajib zakat. Pamajikan urang ge teu wajib zakat sebab nyana wajib dizakatan ku urang. Kemudian urangna miskin, teu kudu ngazakat. Babari kan ngan sunah nu boga mah pamajikan duh ngazakat. Pak, bapak boga ngazakat henteu, kuduna bapak ngazakatan kula nyaho. Itu mana junta aing dipencet ge lain keluar duit tai aing keluar. Itu boga tah cek pamajikan aga ya jang kakatah mere heula pamajikan ka salaki tah ka jang jang zakat ti sia bager tuh kula teh asa. Geus atuh tah jadi geus dibere arak dizakatkeun. Kos kitu teh kaayaan Masya Allah karim. Lamun urang ngazakat ulah mikeun ka nu diwajib ka wajib anu dijanapakahan ku urang. Urang ngazakat ka pamajikan teu sah lantaran pamajikan wajib dizakatan ku urang. Urang ngazakat ka anak urang teu sah lantaran anak urang kawajiban urang. Urang ngazakat ka bapak urang teu sah lantaran bapak urang kawajiban urang. Urang boga bapak kolot ngazakat ka bapak kolot atuh teu nanaon sebab bapak kolot mah teu kawajiban urang jaya bapana ieu. Ieu supaya nyaho, supaya ke urang bolak-balik bae ngazakat ka pamajikan ngazakat ka salaki, salaki ka pamajikan, nanaonan mending diliwet tabek. Ulah salah. Jadi aya paranti-paranti sanajan geus nyaho imah ngelingan hungkul nya. Sanajan geus nyaho ngelingan hungkul supaya urang mantep ibadahna. Nu boga kuat Allah pentalah kekuatan ka Allah. Anu boga seger Allah pentalah kasegeran ka Allah. Anu boga sehat Allah pentalah sehat ka Gusti Allah. Mantak urang hahampuraan heula ka dulur-dulur. Terutama kula di dieu boh kula mah sok sompral sok lalagaan besi aya nu kasinggung besi aya naon kula mentah teu maksud sama sekali sunggang singgung teu maksud nganyerikeun sakadar nyairkeun supaya hate bisa narima ieu papatah-papatah ti Gusti Allah. Eueuh maksud geus andai kata aya nu kasinggung kula hampura lain kula bae keluarga kula keluarga kabeh adik-adik kula sekeluarga kabeh ieu nu araya di dieu hampurakeun kula geus teu kudu dipenta deui insyaallah ngahampura kakabehan nu jelas urang silih hampurakeun salah pasti aya tapi urang silih bebaskeun kemudian urang silih doakeun mudah-mudahan urang kabehan dibere kuat. Mudah-mudahan urang kabehan dibere teger. Mudah-mudahan puasa urang dibere gitu seger. Kemudian diterima ku Gusti Allah. Di akhirat urang babarengan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Satajan urang neraskeun urang bacakeun heula Fatihah kahiji Haji Ummu Kulsum. Ti Haji haolna malam malam 9. Haul Abah malam 9 urang lebaran Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, malam Senin. Nya, urang puasa teh poe naon? Urang lebaran Minggu, Senin tan nyawaran, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu beres tah Minggu malam Senin. Nah, berarti Minggu, Minggu, Senin oh, malam 9. Sembilannya hiji Ummu Kulsum ngaji minggu kedua urang lebaran Minggu, minggu kahiji dan minggu kedua. Jadi panjang.